Wah, ieu mah jadi sabar. Kintal lagi mah. Ton, ieu saton, saton, saton. Saton. Ayeuna geus arah alus dar nanya. Alus pisan. Alus darna. Anu nya harus ditekot. Ah, ieu Pak, anu tilu sa gede kieu tah, ayeuna geus gede kieu. Mimiti melina tadi sabarak. Rahasia perusahaan itu temen yang diomongkan. Oh, udang teh. Berarti tadi nang cakil tak kempoin perkembangannya. Oh. Galah. Ayo makin bejan ya. Di dia makan. Tadi sapina ditampung. Oh, Paswin, bejan Paswin. Oh, ya bejan doh. Ya, Paswin ya bejan. Tok. Profesor Aswin. Ayo, tai sapina ditampungna di mana ieu? Nu marodolna. Modol ka dieu keur tak ka nubok. Tah, ieu kana tong. Oh. Tadinya. Noh. Tah. Asupkeun ka dinya, ka di bere naon? Ieu teh asli tai unggul. Tai. Asli. Di bere naon? Tetes tebu. Bakteri teh naon eta? Tetes tebu. Lamun teh aya bakteri bisa pake Yakul gantina. Oh, Yakul. Bisa. Cukupin ka dieu, ka kan diurai, campur tetes tebu. Take selama 14 hari. Take lah bejaan heula. Sa sabok ieu teh tetes tebuna sabar liter? Sa sabok ieu tetes tebu bisa 1 liter. 1 liter dibanjurkeun. Yakulna 3. 3. Tah. Misalkan isukan arek dikadieukeun ya. Tah Yakulna ayeuna dipermentasi sapoe sapeuting. Karak bisa disiramkan ke dia. Yakulnya diasupkan ke dinya tah. Yakulnya diasupkan ke dia. Tilu Yakul, kainnya saleter. Kainnya saleter, jadi bakteri. Siram ke dinya. Tapi nyerep ke handapnya. Nyerep ke handap, karena mau bau ya nak. Itu bau, tapi sapi lagi sok amban. Ah, dicekel, udah banyak sapi. Biasa, iya. Tai domate lain-lain kucuacu, di rawuan. Ah, di dinya mah lain bisa biasa ngerawan tai doma, biasa nyolokan bujur. Ah. Bener, jadi saya mah tai domate kan di rawu tarik kupacu. Bener itu teh. Dah kupacu mah hese di rawuan we. Aina kebeneran keur malak suuk, jeung jagong. Halus kudu kieu genyang ke kumaha? Halus. Halus pisan. Itu parege halus, tomo jagong mah. Jadi pesawah teh memeh di plak teh amparan heula tai sapi. Datang anu geus menang ieu ya kan jeung uya ya kan kapur. Jeung kapur hiji kapur terus digiling disebut kapur teh naon di ditu mah euy apu apu kapur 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 dalamnya kapur baru kayak kapur kapur biasa kapur kapur pertanian aya kapur pertanian aya kapur muda kapur milik eta 14 poe geus 14 poe asak. Tah sakieu teh sabaraha bataeun ya kalau kacawakeun? Sakieu mah 50 bata. Nah, 50 bata. Makanan ke gratis pupukna boga sapi mah. Heueuh nya euy. Mun teu kudu deui mulu meuli pupuk-pupuk deui. Sapi boga. Jadi kia program pertanian ya. Kete ya, lamun kepemimpinan Pak Prabowo teh nya. Jadi setiap jalma anu boga sawah 50 bata, 100 bata boga sapi tilu ku pamarentah teh cukuring mah kitu. Nah eta dimandirikeun sapi tilu teh supaya manehna teu kudu deui meuli pupuk. Meuli pupuk bener ka harti. Jadi engke teh kan jadi sapi teh nu dialat teh lain dagingna tapi podolna jeung cikiihna. Tah anu itu mah nya anu kamari tina bantuan 30 siki mah. Nah aya kan aya program teh ketahanan pangan. Nah, ketahanan pangan 30 pan aya. Heeh. Ku kelompok. Heeh. Tah si taina teh dimanfaatkeun teh memang ngan teu kieu jeung jukut-jukut nah itu mah oh kieu modelna lain teu kieu itu mah jeung jukut-jukut mah sagala diabrak ulah dipisahkeun jukut mah jeung kompos eta mah aya jukut mah tinggal digalikeun dikuburkeun ge oh bener berarti tayna wungkul heeh geus tutupkeun deui bener jadi ieu teh cikiihna cikiihna bejan cikiihna ciki naon? Ciki sapi. Ciki sapi itu di luar itu aja. Ciki sapi itu ditampung. Ciki sapi pan berenang. Ya pan berenang. Ciki itu ke kamar ada ya? Tadi ya, pan kayak penampungan di situ. Ayo penampungan ditampung. Jadi ki ciki itu kan beja atuk tinggal itu tujuh kan? Penampungan. Ah iya ada. Itu ciki sapi ya. Ciki sapi di itu anu pas matang. Oh. Itu mau ngesasak, dia asak beja atuk ngesasak. Asak. Kurang mau kagulur. Ya mau kagulur. Panggulan teh idoma ge kurang. Ah, ini sebau ya. Oh.
Jadi kaisa emer gitu teh, oplos teh. Tilu siki kemenan. Tak kan isukan rek disemprek dibanjurkan. Nah ayo nate ya isu keisukan isu teh bisa dibanjurkan maksudnya supaya berkembang biak lah. Oh. Kita rupak itu kan jadi gitu kan? Apa pakai tetes tebu teh ya? Nah, jadi warna. Tetes tebu cenatan. Tetes tebu. Saya juga tetes tebu nasi kuma. Letter. Jadi mun ini tas lo kiri mabok. Tes tebu tak bener ya teh dicobaan kita idoma urang mah ditemu jeung teh sapa. Nah itu ciki idoma sarua kos kieu deh. Nah itu ge aya domba di kandang domba. Ciki na nya. Yang sapi. Oh alus wati euyeuh. Pasti. Ari eta naon bahet naon? Eta kotoran anak sarua kos itu. Nah ini tadi encan dimanfaatkeun. Encan diserok. Engke sakalian keur sawah nu itu. Jadi jeung parabna ge gemuk halusnya. Jadi balik deui dinu kotoran sapi. Balik jadi bikeun dihakan di ku ieu. Muy mantap ya. Kadinya dinya. Mantap ieu mah bener. Jadi tai sapi teh dihakan ku sapi deui. Bener. Iya mah tai sapi dihakan ku sapi deui kotoran. Jadi itu pakai ngegemuk itu pak? Gemuk jukut, jukutnya dipotong, dikadiakan deh. Jadi muter tekudu pakai tekudu ngeluarkan deh modal. Ayo di lemur mah kan cukup huut, huutnya menang nyokot di sauti nupare. Kan jadi patani teh bisa sugih muki teh benar. Lamun rakyat boga sawah berarti kan 2.500 meter, boga sapi 5, nges mual nguyang. Jadi itu masak tai sapi teh. Jadi urus kalau dipicu. Oh, mana ini orang ajar ke? Iya. Oke ya. Patani nuti itu limaan bawa ke dia ke ku aing di bareng dahar nama kursus 5 poin di dia. Gitulah. Gitu kursus. Tuh, ya tuh. Beda ika dulur nama nyamburkan wae. Ika dulur nama. Ika dulur nama. Oh, ayah. Balatna jeung ayah balatna. Oh. Abak, halus eh bener. Halus, jadi tai sapi teh dihakan deui ku. Tapi. Jadi eta teh konsep lemur matuh dayeuh maneuh banyar karang pamidangan. Jelema teh ulah ingkah ti dinya. Sabab di tanah Sunda mah tanah kasuburan, teu kudu abruk-abrukan ka negeri deungeun lamun urang bisa ngokolakeunana. Kan jelema mah hayangna singkat wae meuli wae ke muka eta. Ieu mah syaratna kumaha? Syaratna gunung ulah diraruk, catang ulah dirumpak. Karek subur makmur gemah ripah repeh rapi. Lima puluh berarti 5 miliar. Kan jauh 5 miliar. 100 juta. Yang itu 100 juta kan anu tiru 40 ayah nu lalu. Mana 40 mil sekedar 40. Ayah nu dihanap. Ayah nu dihanap nu letik ayah. Oke, pan ayah nu mas kamari can sistemnya can boga. Ayah nu nges boga sistemnya. Oke beres kurban yerek ditambahan deh jadi 100. Wah. Itu lah 50 jadi 100. Jadi 100. Jadi ayah peningkatan. Ayah peningkatan. Kan jangan naon sapi di lobaan jangan kebutuhan sawah sabab ieu teh ayeuna teh kurang keneh teh sapi na nyawah teh gitu urang ka kandang domba ayeuna hayu geus kandang domba urang ka sawah hayu hebat euy duh kadieu lempang aduh berarti tuh aya deket sawah oh. Jadi lamun nek mimpin tanah Sunda teh kudu ngarti. Mimpin Jawa Barat, kudu ngarti nu dipingpinna. Urang kudu bisa nyontoan. Gitu. Yo, urang teh masalah swasembada dagingna lemah. Tah, ieu contohna kudu kieu.